Forum Komunikasi Pimpinan Daerah atau Forkopimda Kota Cimahi ngalakonan pamariksaan turta nitenan kaayaan peuting bagantina taun 2020 ka 2020 hiji ka sawatara leuwek di sakuliah Kota Cimahi. Poe Kemis ka peuting nakeun kaayaan mapag peuting bagantina taun di Kota Cimahi dipaju kalawan aman turta kondusif. Dumasar kana panitenan dina peuting bagantina taun, pernahna di Jalan Ganda Wijaya jeung Jenderal Amir Mahmud Kota Cimahi, anu toleh jadi puseur raramean dina peuting bagantina taun, dina peuting taun kiwari mah tembong lenglang. PLT Kota Cimahi ngatiana nembrakeun geus nyorang koordinasi jeung Polres Cimahi turta Kodim 0608 ngaliwatan ketak ngadegkeun pos PAM salaku bagian tina operasi lilin Nataru 2020. Dumasarkan hasil panitenan dina peuting bagantina taun di Kota Cimahi katiten aman jeung kondusif sarta taya warga nu tingrariung. Ngandung harti warga Cimahi geus tuku kana panggeuing sangkan teu kaluar imah dina peuting bagantina taun. Alhamdulillah saya mengecek dari beberapa titik mutar, ternyata alhamdulillah masyarakatnya pada disiplin, tadi tidak ada kerumunan-kerumunan, kemudian aktivitas-aktivitas yang beramai-ramai berlebihan tidak ada, dan saya melihat kafe-kafe juga pada tutup semua, mudah-mudahan COVID yang ada di Kota Cimahi. Kadis Hub Cimahi Hendra nembrakeun dumasar kana panitenan pihakna patali marga di Kota Cimahi rame lancar tai jalan nu ditutup. Tapi sekali-kali pihakna diwogan ku Satlantas Polres Cimahi ngalakonan buka tutup jalur. Semoga lancar, tertib, terkendali. Tadi sudah ada tutup buka yang alkohol Ganda Wijaya karena di Kota Bandung sudah ditutup, kita tutup buka karena kita ini daerah transit. PLT Wali Kota Cimahi Ngembohan, kiwari status zona Kota Cimahi geus mimiti pulih jadi zona oranye, anu dipiharep jagana Kota Cimahi bisa leuwih ngarekepan angka sumebarna COVID-19. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.